masjid. Punya uang dipakai jariah ke masjid. Terus selalu memperhatikan waktu-waktu sholat berjamaah di masjid. Sholat berjamaah itu ranking pertama subuh. Ranking kedua sholat berjamaah adalah isya. Ranking ketiga adalah zuhur. Ranking keempat adalah asar. Tapi sebagian ulama berpendapat yang ranking ketiga asar, keempat zuhur, yang kelima sholat maghrib. Jadi maghrib masuknya ranking terakhir. Matang mobil di masjid berjamaah maghrib dan ranking terakhir. Ayo ranking kahiji mah subuh. Banyak kita ada mahal ranking kahiji mah. Betul tidak? Apalagi yang disebut memuliakan masjid. Lihat ke sini, yang suka terus hadir dalam acara rutinan yang ada di masjid tersebut. Urang milu ngamakmurkeun, itu termasuk memuliakan masjid. Jami anu ngamuliakeun masjid moal dicabut nyawa sehingga ditetapkeun iman Islamna supaya meninggal husnul khatimah. Rasul ngadawuh, 3 golongan jami anu pupus husnul khatimah. Salah satu yamutuna ala husnil khatimati. Mana yang 3? 1 yang memuliakan masjid, nu nyantel hatena ka masjid. 2 anu alus ka indung bapa. Anu katilu yang tidak pernah melakukan perzinahan. Kartos. Oh, naon deui nu dimuliakeun ku Allah teh? Quran. Urang tong mikir panjang, Quran ceuk Allah mulia, muliakeun ku urang. Ke urang ku Allah dimuliakeun, akhirna masuk surga. Quran itu bapak-bapak, jangankan Anda baca, Anda kaji, dilihatnya saja sudah dapat pahala ibadah. Ada 5 memandang yang termasuk ibadah. Dengerin ibu-ibu. 1 adalah memandang Al-Quran. 2 memandang Ka'bah. 3 memandang wajah orang tua kandung dengan tatapan penuh penghormatan. 4 adalah memandang air zam-zam. Ketika mata Anda menuju air zam-zam, melihat air zam-zam sebelum diminum, Allah melebur dosa-dosa kecil Anda. Yang 5 adalah menatap, memandang wajahnya ulama yang soleh. Cece ningali wajah si Mas Al, salakina si Anin. Alhamdulillah itu geus ngajurus Anin teh. Kemarin mah corona teh geringan wae, minum darah tingginya naik, minum dawat di rumah sakit. Mah geus cager, alhamdulillah. Da si Elsa teh balikna teh. Bukan laju mah langsung sadari. Si Mas Al teh kaset jantung, tapi da lain ulama mau jadi ganjaran ditinggalin aja. Ayeuna cece di lembur gaduh ustad, awakna biasa-biasa saja, kulitnya putih tua. Putih tua ke hidung gitu. Tapi da eta teh ilmunya melaut, amal solehnya luar biasa, ibadahnya istiqomah, ditetep kurang dipandang oleh kita, itu termasuk ibadah. Jawab. Amin. Amin. Alhamdulillah. Kenapa kamu bisa begitu, Yanti? Allahumma shalli wa sallim wa barik. Teraskeun. Apalagi yang mulia di sisi Allah, suara azan. Hei. Yang mulia itu seruan. Azan itu seruan yang paling agung, yang paling mulia, karena di dalamnya ada nama Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu kan ada apa tuh? Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Begitu mulia suara azan. Diserupakan dengan gonggongan anjing. Anda menghormat azan, Anda memuliakan azan, maka Anda akan dihormat, Anda akan dimuliakan oleh Allah. Tapi Anda menghina kepada azan, tidak menghormati azan, Anda akan dihinakan oleh Allah dunia dan akhirat. Tinggali Menteri Agama di dunia kene geus pada ngademo di tiap provinsi. Naon sababna? Ngahina kana azan anu dimuliakeun ku Gusti Allah. Cicakuswoyo agamanya Kristen dengan sering mendengarkan azan dari speaker yang ada di masjid, akhirnya Cicakuswoyo masuk agama Islam. Takbir. Allahu Akbar. Belum ada yang ada jadi asup Islam disebutkan agama. Saha nu kagak ku adan saha? Itu agama.
Terima kasih Pedro. Anu kagak ku adan mah dina hadis mah setan jeung iblis. Leureun teu? Muhammad shalli wa sallim wa barik. Aya urang Kristen Protestan nyebutna justru saya sangat terbantu dengan suara adzan. Kenapa? Begitu subuh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, isuk-isuk digawe kahudangkeun ku adzan subuh. Tuh mana ngagangguna? Lohor, orang sedang enak-enak apa? Orang sedang istirahat dari pekerjaan, ngupingkeun adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah geus euy, nikmat teh. Da pikir di dagoan pan adzan teh, geus adzan acan euy. Asar, orang pulang kerja, sedang istirahat, raos di bumi ngupingkeun adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ngeunah naon kagangguna. Adzan maghrib, adzan isya sebelum istirahat tidur diperdengarkan dulu Allahu Akbar, nikmat sekali. Namun ngagangguna adzan. Kristen jadi asup Islam. Leureun teu? Ajib tidak. Pas tong ngahinakeun kana dimuliakeun ku Allah. Muliakeun ku urang tong dihina. Bisi urang, lain bisi deui urang bakal dihinakeun ku Allah dunia akhirat. Raskeun. Naon deui dimuliakeun ku Allah teh peristiwa Isra. Itu dimuliakan oleh Allah. Siapa orang yang memuliakan peristiwa Isra Mi'raj, memperingati Isra Mi'raj, akan dimuliakan oleh Allah. Jawab atuh. Amin. Kita geus amin deui wae nya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sok muliakeun peringatan Isra, peristiwa Isra yang memang ini agung, ini mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pak Haji Apip, memperingati Isra Mi'raj itu harus dengan tabligh akbar saja? Jawabannya tidak. Bareng. Jawabannya tidak. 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 Memperingati Isra Mi'raj bisa dengan salat. Bapak pulang dari sini tidur, bangun jam 2 terus sholat tahajud. Cek bapak teh rek memperingati Isra Mi'raj. Isra Mi'raj teh pan nanti utamana perintah sholat. Sholat sunat teh tahajud jeung sajabana. Menang kita memperingati Isra Mi'raj carana ku sholat. Pak Haji cecema moal ku sholat memperingati Isra Mi'raj teh eta we bade puasa. Puasa sunat diniatan saja ngagungkeun peristiwa Isra Mi'raj. Kitu oge bisa. Bareng. Kitu oge bisa. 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 Apa Haji moal kitu ceuceuma di bumi teh seueur budak yatim. Abdi mah memperingati Isra Mi'raj teh rek ngayakeun acara santunan yatim piatu, silakan. Usap namurang kali yatim, lamun nu pupus ramana dari belakang kamu menghapusnya, kata Nabi. Dia kalau sampai ujung begini lah dia. Lamun nu meninggal ibuna dipayun ka pangker. Nah, itu kan. Lamun mau tuan anaknya, harap ke tukang gitu. Ke atas. Mudah-mudahan sing bisanya akan budak yatim. Pak Haji di tempat cecema dan si kakang loba nuin bapak ekonomina keur ancur, teu bisa nyunatan budakna. Abdi mah memperingati Isra Mi'raj teh bade ngayakeun acara khitanan masal. Mulia sekali. Terus teu? Sok didata urang meunang mirik da boga tanah kasabatku kereta api cepat. Boga duit sekian miliar, naon susahna kumpulkeun. Nu teu marampu ngayakeun acara khitanan masal. Boleh takut gitu. Pak Haji di Aldi mah seueur pemuda yang nikah tapi teu boga biaya. Ayakeun acara nikah masal. Tong khitanan masal we nikah masal ge alus. Da loba jalmi rek nikah terbentuk ku biaya, ipekah jeung sajabana. Betul. Ayakeun ku urang. Sok lamun di Al Iman aya acara Rajaban Murudan ku nikah masal, Salimul Apip daftar aing nomor hiji.
urang mau nulai nikah sok yahiran gitu. Tapi lamun disunatan teh yang di sekolah. Teraskeun. Atawa kumaha jadi abdi mah roba rana rek kumpulkeun rana we. Boleh tidak boleh rana anu umur 70. Rana anu umur 80. Disebutna santunan untuk jompo-jompo. Kan sae teh pan Rasul teh nyaah teh ka jompo-jompo. Meuli beasan 25 kiloan. Ma ieu keur emah beasna 25 kilo. Biaya artos 500.000 mangama saja ngagungkeun di Isra Mi'raj keur junjungan Nabi Muhammad SAW. Kitu ge tiasa silahkan. Ajib tidak? Ajib. Lain rana umur 2 tilu. Ama ya sesuatu kan. Laras teu. Teraskeun. Erek ieu oge. Wih ti dieu caca jeung Kakang teh bobo coklat Quran. Ah di mah Isra Mi'raj teh maca Quran we satamatan. Silahkan. Nu penting mah kieu we. Cara ngagungkeunana tidak menyalahi aturan agama. Nu alus ke agama, nu pikarsa ke ibadah teh ku Nabi Muhammad SAW, pidamel ku urang baik dina muludan, baik dina peringatan Rajaban, insyaallah ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Shalawat dulu yuk. Yuk. Nyo'o yuk. Nyo'o shalawat. Ayo bareng-bareng nu apal nu teu apal mah cacalawakan we teu bae. Tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Innal habib al-mustafa durafati wa semuanya bersuara. والأنبياء
Allahumma salli wa sallim. Malam Jumat yang akan datang itu kita masuk malam nisfu Sya'ban. Nah, itu pun termasuk malam yang dimuliakan Allah. Dengerin. Ada beberapa malam yang kalau berdoa tidak bisa ditolak oleh Allah. Pasti dijabah. Mulai maghrib sampai subuh. Kapan? Mulai pada maghrib sampai subuh. Doa tidak akan ditolak oleh Allah. Satu adalah malam 1 Rajab. Dua adalah malam 10 Rajab. Karena malam 10 Rajab itu adalah malam Nur Nabi Muhammad masuk ke Siti Aminah ibundanya beliau. Mulai hamil nanti bulan Rajab. Rajab, Rawah, Puasa, Syawal, Hafid, Rayagung, Muharram, Safar, Mulud lahir berarti pas 9 bulan. Maka doa diijabah. Yang ketiga setiap malam Jumat. Yang keempat malam Idul Fitri. Yang kelima malam Idul Adha. Yang keenam Lailatul Qadar. Dan yang terakhir malam nisfu Sya'ban. Maka titip dari saya, malam nisfu Sya'ban ramaikan malamnya dengan ibadah mulai pada maghrib sampai subuh. Saya mendapatkan ijazah dari guru-guru, diantaranya guru Kiai Haji Zain Abdul Ghani Martapura, disebut guru Ijai. Dengerin. Jadi mulai maghrib sholat berjamaah. Setelah sholat berjamaah maghrib, sholat ba'diyah, terus sholat awabin 2 rakaat sampai 20 rakaat. Jadi sabar awan, yang penting sholat awabin. Artinya sholat awabin adalah sholatnya orang-orang yang bertobat. Lalu setelah itu membaca Yasin 3 kali. Caranya begini. Pertama niat dulu. Niat memohon dipanjangkan umur yang barokah. Panjang umur, baris sehat, lahir batin, jem baris zina. Aminan atuh. Amin. Lalu baca Yasin. Setelah baca Yasin pertama, lalu membaca doa nisfu Sya'ban. Lalu baca lagi Yasin yang kedua. Niat yang kedua memohon dijauhkan dari musibah, dari bala bencana, dari fitnah, dari hal-hal yang tidak baik. Lalu baca Yasin. Setelah Yasin dibaca yang kedua, baca doa nisfu Sya'ban. Yasin yang ketiga, sebelum Yasin yang ketiga baca dulu niat. Niatnya adalah memohon kepada Allah supaya tidak ketergantungan kepada makhluk, tidak bergantung sesuatu hal itu kepada manusia. Ulah cara zaman harmoko bergantung ting kasaha ka paharto. Begitu paharto jatuh, harmoko pun ikut jatuh. Betul tidak? Betul. Jika orang nyimpen baju dina kastok, namun kastokna jatuh, si baju ge jadi milu jatuh. Ulah kitu hirup teh ulah bergantung ke manusia.
ke manusia deketan ku urang bergantung kadinya hancur, urang jadi milu hancur. Bergantunglah segalanya kepada Gusti Allah. Dan juga memohon meninggal husnul khatimah, lalu membaca doa nisfu Sya'ban. Setelah itu lalu sholat isya berjamaah. Setelah sholat isya berjamaah, lalu sholat tasbih. Sebelum sholat tasbih, awas qobliyah ba'diyah isya nabi gawe. Sebab begini, urutan sholat itu yang pertama yang paling besar pahalanya adalah sholat fardu. Subuh, lohor, asar, maghrib, isya. Mau ngelehkeun pang gedena ganjaran sholat fardu. Urutan kedua adalah sholat rawatib, qobliyah ba'diyah. Qobliyah isya, ba'diyah isya itu urutan kedua. Yang ketiga diantaranya sholat tasbih, urutan ketiga. Walaupun sholat tasbih fadilahnya besar, dapat diampuni dosa besar, dosa kecil, yang terasa, yang tidak terasa, disengaja, tidak disengaja, yang tahu, yang tidak tahu, yang lalu, yang akan datang, juga dosa anu terang-terangan, dosa nu susulumputan. Ku sholat tasbih diijabah ku Allah, dosa dihampura. Amin. Jawab atuh. Amin. Eta geus amin deui wae. Subhanallah. Eta geus amin deui wae. Alhamdulillah. Tapi tetap derajatnya lebih tinggi qobliyah ba'diyah. Ulah kieu aya salat tasbih di pidamel, ari salat qobliyah ba'diyah teu eta teh nyokot nu leutik, enem nyokot nu leutik ninggalkeun nu gede nu kitu tuh. Ada sente. Ka urang mah pidamel serena, nu fardu pidamel, qobliyah ba'diyah pidamel, termasuk salat tasbih pun di pidamel. Ayeuna salat tarawih tadi na Ramadan, ulah tarawih di pigawe aya qobliyah isya teu. Ari qobliyah isya teu ibadiah isya teu lebar nyokot leutik ninggalkeun nu gede tetep derajatna leuwih tinggi qobliyah ba'diyah disebut salat rawatib. Salat rawatib yang paling besar pahalanya adalah qobliyah subuh yang 2 rakaat. Moal ngelehkeun eta pangbadag-badag ganjaran dina salat qobliyah ba'diyah atau nafi rawatib. Alhamdulillah. Lanjutkan. Lalu ada sholat nisfu Sya'ban. Kalau tidak pun tidak apa-apa, sudah diwakili dengan sholat tasbih. Kami dina kitab Al-Ghuniyah Susunan Syekh Abdul Qadir Jailani itu aya sholat 2 rakaat sareng 100 rakaat. Bari 100 bari 2 kejauh tina sangkaan. Jadi nanti ngomong aing paling nyokot kedua cenah. Terus lamun aya nu beunghar datang ka ece ka akang mere duit, pilih tah rek 2 juta rek 100 juta. Nah kan duit mah 100 juta. Salat 2 rakaat padahal buruh mah kumaha gawe, tambah gawe tambah buruh, tambah rakaat tambah pahala. Ajib tidak? Ajib. Terangkeun? Terangkeun. Karek ya oge. Tah dina masa kitu Pak Haji bere teras ka Cisarua ayeuna teh. Harunya di Cisarua-nya bagi-bagi waktos ieu teh ngaos teh tos 4 tempat barunya teh kumaha. Enjing. Tadi enjing di Lembang. Beres lohor langsung ke Masjid Raya Bandung, rutinan tiap Senin di alun-alun kota Bandung. Alhamdulillah, aya istilah pandemi tetap berjalan. Alhamdulillah. Terus langsung menuju ke panyirapan soreang nembe teh. Bada maghrib, nepi ka isya nembe teh jam 8. Terus ka dieu, terakhir kati serati di Sarua langsung ka Sukaresmi Bayongbong Garut. Alhamdulillah proyek teh asan diren aya we. Mata satu-satunya yang tidak terkena krisis global Iwati Ajengan Kiai. Ulama-ulama mah moneterna aya we proyekna teh. Dimulai nu hamil nepi ka nu maot kabeh datang ka Kiai. Sok buktikeun. Cece hamil 4 bulan, cece hamil 7 bulan, datangna ka Kiai. Pak Kiai nyongkeun piduana sineng ana bobot 7 sasi hoyong pangmaoskeun Quran we satamatan barokahna tomplok ka sineng. Iraha cek teh Bu, oh yang malam Jumaah we ngariungna. Cek urang teh yes. Proyek ya. Balik ke di Aldi masuk di beredus. Terus gede, porocot orok keluar. Orang geus keluar, sahan dipanggil Kiai deui. Pak Kiai seneng teh tos lahir hoyong pangmarhabakeun we sareng akekah pikeun syukuran. Dina waktosna hoyong mingon ngameh ngumpul keluarga, ceuk urang teh yes, proyek deui ya. Dia kembali ke sepi beredus. Terus gede di sunatan. Di sunatan datang ke saha?
Kiai deui Pak Kiai Sabtuna ulama malam minggu hoyong ditutupe ku pangosan segera ke yes proyek deui nya balik sok dibere duit gede-gede nikah aya geus nikah datang ka sa Kiai deui Pak Kiai hoyong pangampingan panganten sana khutbah nikah segera teh proyek lagi yes balik teh sok dibere duit Bila-bila budak teh pae. Ari geus naon datang ka saha? Kiai deui. Proyek teh aya tanggureupkeun. Tak kami proyek teh da kurang teh basa pandemi, tak kurang proyek teh tapi loba nu maot. Nya saya teh aya lahir maot mah. Teu bale kitu nya. Tidak lanjut alhamdulillah. Itu batang dinten ending nini sing barahe kabeh. Kamagawae ngomong teh sing panjang yuswa mas sadayana. Geus seueur sepuh-sepuh kersa ngaos. Alus aya geus kolot gentol ngaji teh nyontoan anak incun sae. Tapi aya geus kolot barek daun deui atuh. Asup ka pabrik KHT da moal ditarima. Nangkring sisi jalan da moal payu. Diasupkeun ke jero kubur juri kitu hayangan ka kamar. Mata geus kolot mama sing getol sing getol ngomong. Abang geus kolot ngejo ini gua dikasih sebelum ngomong lagi. Jadi intinya Kampurannya Pak Haji mah ceramah kieu teh gayana kieu teh ngahaja ngameh bararungah. Da diniatan dina hate asup ngabungahkeun we. Da teh jalmi teh jigana we bajuna rapi da hatena mah loba teu sarusah gitu. Da masing mah kalipan kanal ge anger nu susah mah katingali. Terus gitu. Makanya Pak Haji sing sehat. Amin. Ya umur teh geus kolot, ayeuna teh geus 52, jalan. Incu geus 3, incu teh budak 8. Bae kumaha urang. Alhamdulillah. 8 teh kitu ti ditu ti dieu. Bae kumaha urang. Kudu harapan kitu. Lamun meunang dirinya nu ribut. Geus aya jeung main mah capek mikiran batur. Entah aja kan menyambungnya. Bayi rumah tangga main lagi teu cerah. Loba masalah. Mikiran rumah tangga ajengan, mikiran rumah tangga sorangan. Sikene loba kekurangan. Capek mikiran batur. Penting mah jalurkeun syahwat kanu halal. Kahayang seuri aing teh. Nah, terakhir Pak Haji bade masihan doa kieu. Ya kitab namina kitab Nihayatuz Zen. Dina halaman 168 ya kitab teh susunan Abi Abdul Mu'ti Muhammad Dawo bin Umar Al-Bantani Al-Jami' Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Di dia keterangan 17 pada melan anu nyebabkeun dosa urang di hampura. Jawab atuh. Sok atuh jawab. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah di antawisna adalah wa ayyakula jeung yen ngomong jalma maca jalma inda sima'il muadzini dina nalika ngadenge jalma nu adzan. Maca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Maca eta teh dosa yang lalu dan akan datang di hampura. Jawab alhamdulillah. Deui naon deui kupingkeun wa yaqula ba'dal akli wa yaqula inda rasul thawbi jeung maca jalma dina nalika make pakaian. Alhamdulillah alladzi kasani hadza wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwatin. Satu ali nangangi acup maca eta nu dieu teh. Ya pura dosa yang lalu akan datang. Kadilu wa ayyakula jeung yen maca jalma badal akli dina saatos tuang.
Alhamdulillah alladzi at'amani hadza ta'ama wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwatin. Doa ini baca meruluk dosa orang siga meruluk daun garing tina rangkalna. Tapi ini adalah dosa-dosa kecil. Ai dosa besar mah kudu dibarengan ku taubatan nasuha. Kartos da supados bisi ibu-ibu aya nu teu acanan apal mata Pak Haji sistemna dicetak. Aya cetakan apa? Menjadi canak pula, tidak masalah. Menjadi canak di mobilnya, abdi banding belikan akhirnya siap. Nah terus mun aya rezekina fotokopina gantian. Kenaon kamari abdi saya kengeng tina fotokopi teh kengeng hampir 20 juta. Dipake naon? Dipake masihan kajalami nu tertimpa musibah. Di mana? Di Sukawening. Kapungkur yang aya 2 bulan ke belakang tertimpa musibah banjir bandang. Abi langsung kali itu Masya Allah ayat 2 masjid anu hancur teras bumi-bumi anu hancur. Nah makanya ngomong ke sapi sebaregi seet tertimbun tanah. Nah ibu-ibu jadi artosna ya kamu naon kamu syiar agama kamu perjuangan agama sok bagi kerja nu atos atau nu acan mah bagikan cepat bergerak lebetkeun kana soroban Pak Haji ku Pak Haji mau dituang ku Pak Haji ieu mah ke kepentingan perjuangan agama syiar agama Islam baik rek 5.000 10.000 50.000 100.000 teu masihan ge teu sawios-wios kertas mah kedah gaduh sabab penting ya doa-doa sok bagikeun ya cepat bergerak cepat surat tengah sapalijang etana kertasna bol belah dia bol sabarnya bol kemudian kamu bol akhirnya bapak-bapak tuh pasien sok bari mata sholawat sholatullah ah hoyong ah ala